Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasunun, sampurasun. Wargi-wargi baraya pecinta dongeng Sunda anu dimana beayana alhamdulillah. Kalayan kudrat ilahi Robbi qadar tinu maha kawasa urang sadayana tiasa ditepang dangu deui. Sareng simkuring kang tile dina acara carita Sunda tanapi dongeng Sunda. Urang nuluykeun hanca carita anu katunda dina judulning carita Jakarana. Anu mana ieu carita teh hasil buah karya altanapi karangan Amboros Tipalihan Bandung. Kasugri kaum dangu. Dina jujutan hanca carita anu katunda pedaran kang teu kasapih kuanci dina mangsa medarkeun kayaan komplotan rampog siluman belang anu mana harita Ki Badrowi anu jadi kegedugna nuju murang maring anu jadi muridna kulantaran si Obed anu jadi muridna palastra tanapi maotnya kumaha tuh mitra lajenganana ieu carita sumangga langkung paosna mah urang sami-sami Bandungan deui kusadayana. Abah geus bah tong katutuluyan ambek. Sabab moal aya gunana sok sanajan sakabeh murid Abah disiksa. Pending ayeuna urang mula sarah heula layon si Obed. Pasoalan anu jadi musuh engke urang bada mikeun deui lamun kayaan geus salse sarta pikiran geus rada tentrem. Ceuk si Jupri nyaritana daria pisan. Ki Badrowi ngareret pok ngomong. Ya heug atuhan deh kitu oge dewek satuju kana caritaan si laing Jupri. Tah ayeuna ayu urang mula sarah heula layon si Obed. Mengpeung poe beurang keneh lantaran lamun diengkekeun bisi kaburu sore. Tuh ngali taneuh belah ditu tuh handapeun tangkal Kiara. Sok kancang pigawe ku sararea sangkan tereh rengse. Ki Badrowi mere parentah ka sakabeh muridna sangkan ngalitaneu. Nya geus teu kudu dua kali ngomong. Harita keneh sararea bebarengan barang gawe ngalitaneuh keur ngubur layon si Obed. Sedengkeun Ki Badrowi ukur ningalikeun sang geus aya kana sawatara waktu ngalitaneuh geus beres. Cerog Ki Badrowi ngadeuketan kana layon si Obed terus dipelong. Gap kana peso balati anu masih keneh nancerep dina dadaana. Seret dicabut satuluyna layon si Obed teh gancang dikurebkeun tapi carana teu kawas umumna da puguh Ki Badrowi jeung sakabeh muridna eueuh anu ngareti kana tata carana ngurebkeun layon. Ceuk pikirna anu penting mah teu kaambe bau bangkena. Kusabab memang hirupna teguyub jeung batur beda pisan jeung kahirupan balarea. Jadi pelebah nguburkeun layon oge carana ukur kitu bae sabisa-bisa maranehna. Gancangna carita mitra. Layon si Obed geus dikubur sarta ditundaan batu minangka anu jadi cirina. Ki Badrowi jeung sakabeh muridna sakedapan mah taya anu cacarita. Ukur kitu we rajegna rangtung ngariung tadeuh kuburan anu katempo bareureum. Ras inget deui ka mangsa katukang anu geus kaliwat. Basa maranehna masih keneh babarengan jeung si Obed. Nya sok sanajan Ki Badrowi teh lain jelema bener. Tapi ari nyaksian kajadian kitu mah nya teu burung hatena ngarasa sedih. Paromana katara alum renghap narik napas satuluyna leos indit pangheulana muru ka guha. Sup ka jero sedengkeun si Jupri jeung baturna can ingkah tina tempatna. Obed, hampura dewek sabab teu bisa ngabelaan ka si laing. Tapi ayeuna dewek kendalkeun jang jerik Balespati ka madusa anu geus ngakibatkeun si laing bae. Tah ayeuna sok leureuf di dinya.
sarta sing tentrem. Ceuk si Jupri nyaritana ditujukeun ka sobatna si Obed anu geus aya di jero kuburan. Hampura kuring oge Obed. Ti saret ayeuna urang geus moal bisa babarengan deui. Sabab urang ayeuna geus beda alam. Pileuleyan Obed, pileuleyan. Kapaksa urang papisah. Kitu ceuk si Oded. Jaritana Daria samalah kadenge dumareuda hatena sedih jeung nalangsa kabina-bina. Keur kitu pok si Dodeng milu nimbrung. Sarua dewek oge beta di hampura Obed. Tah ayeuna masih laing sing betah di alam anu anyar. Tapi umat si laing ulah ngaririwaan ka kuring sabatur-batur. Da ayeuna mah geus lain-lainna deui. Geus lah Dodeng. Da ayeuna mah geus kieu buktina. Kawasna si Obed oge geus ngahampura ka urang sadaya. Tah ayeuna mah mending hayu urang balik ka guha lantaran wanci geus sore. Sajabati kitu urang teh geus carape awak lungse ti kamari acan leureuh. Si Juha ngajak balik ka baturna lantaran bener karasa awakna geus lungse. Sabab ti kamari acan leureuh sarta can sare sakerejep-kerejep acan. Bener bener oge. Ayeuna hayu sararea urang balik ka guha. Dewe geus teu kuat capek. Awak bodi asa pasiksak jeung deui leugeun karasa bebek nyeri. Tembal si Keling bari muringis. Leungeun anu ngaplek diceklan ku nu sabelah deui. Nya geus kitu mah teu laloba catur. Bring atuh sararea harita baralik ka guha sarta terus arasup ka jero ka sampak kuruna keur diuk ngahuleng sorangan. Gek sararea dariuk tapi saurang oge taya anu cacarita. Ngabaratem we siga beak piomongkeun. Kasugri kaum dangu. Urang kocapkeun kayaan peutingna. Di jero guha anu biasana mah sok garandeng harita mah beut ngadadak sepi jempling. Karasana estuning tiiseun. Ki Badrowi jeung sakabeh muridna keur dariuk ngariung tapi taya anu cacarita. Sedengkeun guruna Ki Badrowi harita keur nyeklan padudan. Aseupna mulek kaluhur. Ari leungeunna anu sabelah keur mencetan tarang sorangan siga anu keur ieu jangar. Kaayaan peuting harita di jero guha karasa kacida bedana teu carasa sari. Sedengkeun di luar kayaam teh meuni poek mongkleng teu katempo curug-curug acan. Sora jangkrik gaang jeung cihcir kadenge reang di sarada patembalan. Ari langit angkeub siga anu rek turun hujan. Bentang-bentang anu biasa baranang taya anu tembong. Kalong pating kaya bag sora koreak pating koceak. Ditema ku sora anjing leuweung anu babaung, mata keung sarta matak buringkak bulu punduk. Lain hayu teh meriasa keungnya. Tah kadenge teu kumaneh Oded. Sora anjing babaung jeung sora koreak. Ceuk si Dodeng ngaharewos ka si Oded. Samalah bari Noel kana cangkengna. Kunaon si laing teh Dodeng? Pake tual-tuel sagala. Sia mah. Cing sok kuradengekeun kayaan di luar. Penting ieu mah beut asa keung. Nah rarasaan dewe kungkul kitu. Bener penting ieu mah asa keung. Udewek oge karasa. Walon si Oded nyaritana haharewosan lantaran sieun ngaganggu ka guruna. Wah euy si Obed datang ngaririwaan ka urang Oded. Nyaho teuing atuh. Tapi bisa jadi ngaririwaan oge lantaran manehna sigan hayang keneh hirup babarengan jeung urang. Terus kumaha atuh lamun geus kieu? Dewek mah sieun. Tembal si Dodeng lalaunan. Sedengkeun bulu pundukna karasa pating puriding. Yang aja doge atuh motong loba ngomong sia ah.
Bisa kadengieun ku si Abah. Mangkane katempo keur parusing kumaha lamun ambek deui. Walon si Ode nita jempe sambalah terus ngareret ka guruna nu keur ngahuleng bangun bingung. Delila pok Ki Badrowi cacarita ditujukeun ka sakabeh muridna. Jupri Oded. Kitu deui ka sakabeh murid dewek anu salila ieu geus satya jeung satuhu kana parentah. Dina poe ayeuna urang geus kalungitan si Obed batur urang. Anu salila ieu geus babarengan sagulung sagalang sapapait sama manis. Samalah urang babarengan teh geus kasebut lila. Tapi teu sangka ayeuna kudu papisah lantaran si Obed geus tilar dunya. Reg Ki Badrowi eureun heula cacaritana. Soropot nganyot padudan, cerebung haseup ngebul. Si Jupri jeung anu sejena kabeh marencerong bangun anu panasaran. Geus kitu pok Ki Badrowi neruskeun deui caritaana. Tah, ku ayana ieu kajadian. Kawasna ayeuna geus nepi kana waktuna sarta nincak kana mangsana. Lamun dewek sorangan anu kudu turun pikeun yang kalak musuh urang nyaeta si Jakarana. Sarta ngayakeun baritungan jeung manehna. Hutang uyah kudu dibayar uyah. Hutang pati geus pasti kudu dibayar ku nyawa. Ceuk Ki Badrowi bari rutret ka sakabeh muridna anu keur daria ngabarandungan. Jadi maksudna mah terek kahaja turun sorangan dengan musuh. Kitu Jupri. Lantaran ukur ngandelkeun si lain sakabeh mah daya hasilna. Sabab eueuh kabarcuis. Tibatan musuh anu modar mah kalah nyawa batur urang anu ngalayang. Jadi eueuh deui pilihan sejen lamun hayang males ka si Jakarana. Nya aing sorangan anu kudu turun. Ceuk Ki Badrowi daria pisan. Sarta tekadna geus buleud lamun manehna sorangan anu rek turun neangan musuhna. Sarta rek ngayakeun balitungan. Sabab musuhna geus ngabinasa anu jadi muridna si Obed. Kitu ceuk pikirna harita. Tah, kitu keputusan dewek teh. Kumaha kaharati ku si lain sakabeh? Tanya Ki Badrowi panonna rutret ka sakabeh muridna anu keur ngariung. Atuh barang ditanya kitu. Si Jupri jeung baturna bareng ngajawab menireang patembalan. Kaharti bah? Ya kaharti. Syukur dari kaharti mah kumaraneh. Dalamun teu kaharti mah geus pasti si lain sakabeh teh belegug beak karep. Tah sakitu anu rek ditepikeun ka maraneh. Nya ayeuna mah kulantaran kayaan geus peuting. Sarta si lain sakabeh tangtu ngarasa capek. Pek bae atuh geura leureuh. Ku dewek maraneh dibere waktu 4 poe pikeun mulihkeun kakuatan. Tah pageto nincak kana poe anu kalima. Urang sararea hayu urang ngamimitian maluruh anu jadi musuh. Sarta sakalian dewek rek neangan si Mayang. Terus rek digusur sangkan milu balik. Kitu ceuk Ki Badrowi ka sakabeh muridna. Carita anak kaharti ku sararea sarta sakabehna satuju kana rancana anu geus dijieun ku guruna. Bah, kukuring satuju kana rancana Abah. Tapi saacana tutulungan heula ieu leungeun potong. Syukurat ditingali ku Abah meni babaruh kieu. Ceuk si Keling bari ningalikeun leungeun anu potong ka guruna. Ngadenge kitu ret Ki Badrowi kana leungeun si Keling anu memang katingali bukekeng bareuh. Ai heueuh leungeun si lain teh potong. Cing ka dieu sing deukeut Keling. Dewek ngilikannya kumaha kokod maneh teh. Walon Ki Badrowi Serog si Keling ngadeuketan ka guruna gap leungeunna dicekelan terus diurutan di sasar lalaunan. Si Keling muringi sedap puguh nyeri. Ari baturna ukur naringalikeun.
Ki Badrowi katempo biwirna kunyam-kunyam babacaan. Tekung si Lila. Leungeun si Keling anu potong dibetot sakaligus. Waras ya. Beh. Kepoh leungeun si Keling ditiup bari dibetot. Uguh atuh si Keling meninggal gero. Aduh, apa jadi mah? Aduh, jadi mah. Aduh, jempes ya kanjeng. Jamak we nyeri sautik mah jam walila deui oge cager. Tah, geus ayeuna mah dewek reges teu kuat tunduh. Ceuk Ki Badrowi jung nangtung koloyong ngadeuketan kana dipan teu loba carita. Goledag ngagoler nang karak bengkang, reup atuh harita peureum. Ningali guruna terus sare. Sakabehna silih reret, kok si Juha ngomong. Keling, kumaha kaya leungeun si laing ayeuna? Mamampaneng ayeuna bah Juha. Geus teh nyeri teuing cara sabebehna. Nya syukur atuh lamun kitu mah. Moal lila deui oge leungeun si laing bakal cager. Nyaan si Abah mah hebatnya. Nya, si Abah mah hebat. Ari tatu si laing gasdur, Jupri. Kumaha ayeuna geus caraker. Tapi sigana mah geus ya lantaran katempo si laing duaan geus calenghar deui. Nya cager atuh tatu dewek jeung si Jupri oge. Da geus diubaran apaan ku si Abah. Ayeuna hayu urang sarare dewek oge sarua tunduh ieu teh. Ceuk si Asdur bari ngarelek-euy. Geus kitu goloyoh ngagoler dina samak. Sarua dewek oge tunduh. Kade lamun si laing masih kene rek ngarobrol motong tarik teuing. Tembal si Juha bari ngareret ka si Jupri jeung anu sejena. Satuluyna manehna oge ngagoler gigireun si Asdur reupeurem. Ari si Jupri, si Dodeng, si Keling jeung si Oded masih keneh nyararing tuluy ngarobrol. Tapi lalaunan lantaran bisi ngaganggu ka baturna. Kirawanci nincak kana tengah peuting nungtu tanpa tinggal loler. Anu akhirna reup sakabehna sarare tibra nepi ka isuk-isuk. Kasugri kaum dangu gancangna carita dina ieu lalakon 4 poe geus kaliwat. Kayaan si Dodeng jeung baturna geus parulih deui, samalah leungeun si Keling oge anu potong geus cager cara sasari. Nencak kana poe anu kalima. Harita teh kirawanci isuk-isuk panon poe kakara meletek ti belah wetan. Awak karasa tiis estuning nyerep nyecep kana awak mata kabulusan. Dina kayaan kitu. Ki Badrowi jeung sakabeh muridna katempo geus saragedangdan lantaran poe eta rek ninggalkeun guha anu jadi tempat padumukana. Papakeana sing sarua hideung bedog panjang katempo pating solegreng dina cangkengna. Kitu deui tambang jeung pesobalati geus sayagi. Barudak, kumaha si laing sakabeh geus siap? Siapa? Walon si Oded jeung baturna ampir bareng ngawalon sararea nyebut siap. Hade atuh ari sararea geus siap bah urang kari indit. Tapi keheulaanan asa aya anu tinggalin. Naon abah? Tanya si Oded bari melong ka guruna. Manehna geus teu sabar hayang geura indit. Gagaman dewek euy. Cing Jupri pangnyokotkeun peci tuh di pojok kuha tukangan batu. Jik buru bawa ka dieu tapi mawana kudu hati-hati. Ki Badrowi ngareret ka si Jupri sangkan nyokot peti anu aya di pojok kuha. Nya teu talangke leos si Jupri gura-giru indit. Teu lila oge geus datang deui bari mawa peti anu ukuranna rada panjang tapi teu pati gede. Tuluy atuh sor diasongkeun ka guruna sarta gapli tampanan. Terus harita keneh dibuka disaksian ku sakabeh muridna. Teu lila bray peti muka breh katempo ku sararea eusina iteu kulu maung keur calawak.
Rupana hideung semu herang. Gap atuh itek teh dicokot kedua leungeuna katingali meni ati-ati pisan da puguh eta teh barang penting. Geus kitu itek dijungjungkeun sarta diadekeun kana tarangna. Kituna teh katempo biwirna bari gegerayeman. Tapi ku sararea oge teu kadenge teuing keur maca naon da saurang oge taya anu nyaho. Ayo barudak urang indit. Sagalana geus tarapti ayeuna mah. Ceuk Ki Badrowi bari jung nangtung. Ari peti sor diasongkeun deui ka si Jupri terus atuh ditunda deui dina tempatna anu tadi. Geus kitu satuluyna mah bring sararea arindip ninggalkeun eta tempat. Ki Badrowi leumpangna pangheulana diiringkeun ku sakabeh muridna. Leungeun katuhu nyekelan ieu kulu maung anu jadi gagamana. Oden. Ieu bah. Lembur naon ngaranna anu kamari kacencak ku baraneh teh? Lembur Cimanuk, Bah. Oh, jadi lembur Cimanuk. Asa pernah dewek oge ka dinya mah. Tapi baheula geus lila pisan ayeuna mah geus poho deui. Lamun nurutkeun si Laing, kira-kira si Jakarana jeung si Mayang nah aya keneh di lembur eta atawa eueuh heuy? Ya duka teuing atuh, Bah. Teu bisa nangtukeun kuring mah nah masih keneh araya di dinya atawa geus arindit. Mataknya urang datangan we atuh ka dinya sarta urang tatanyakeun da geus pasti nyarahueun. Bener. Ari ti dieu sakumaha jauh ka lembur Cimanuk teh? Sareta kira-kira jam sabaraha urang bakal nepi ka ditu? Ya kira-kira pada magrib oge nepi lamun teu eureun-eureunan mah. Geuning jauh. Nya lumayan, Bah. Tembal si Oded jep teu ngomong deui. Nya terus jongjon laleumpang nyorang jalan satapak di jero pileuweungan anu rembet ku kakayon. Beuki lila maranehna beuki jauh ninggalkeun guha rek ngajugjug ka lembur Cimanuk. Gancangna carita mitra. Wanci bada lohor Ki Badrowi jeung sakabeh anak buahna harita teh geus aranjog ka hiji mumunggang pasir. Awak karasa panas panon poe keur meujeuna moreret. Reg Ki Badrowi eureun bari ngusap kesang anu renung dina tarang. Si Jupri jeung anu sejena kabeh ngarandeg napasna kadenge ngaharegak. Sakujur awakna geus ngaroprot ku kesang. Ari beungeut beureum meuni barenget. Teueuh heula euy. Teu kuat dewek. Panas panon poe meuni montereng kieu asa lieur ka nya hulu. Ayo urang yuhan heula di ditu tuh. Ceuk Ki Badrowi terus ngoloyong ka pelebahan dapeun tangkal kai anu katempo daunna gomplok sarta tempatna iuh di dinya mah. Si Jupri jeung baturna naruturkeun. Sanggeus nepi tuluy gukek dariuk ngaleureuhkeun ka cape. Tah iuh di dieu mah euy teu panas teuing. Ceuk Ki Badrowi awakna ngadayak dak nyarande kana tangkal. Kancing baju dibuka dadana ngabuliglag buluna meuni rabok. Gap kana wadah cai anu ngahaja mawa ti guha. Regot-regot nginum pilih genti jeung muridna. Sabot keur kitu hiliwir angin leutik nebak kana awak karasa tiis jadi ubar kanu keur hareudang. Dang daunan katempo pating aroyag sorana pating korosak. Sora manuk kadenge ricit pating ara celog dina dahan terus pating keleper hiber silih udag jeung baturna. Ret kabeh landeuh breh katempo pasawahan meuni ngampar. Parena keur sumedeng hejo. Kaayaan di dinya estuning kacida endahna jeung mata kuaas. Tetempuan asa plung-plong bisa awas kaditu kadieu. Ki Badrowi anteng nyawang pikiran jadi rusras ka mangsa ka tukang. Sanggeus kira-kira aya kana sajam lelana sarta kayaan geus mimiti rada ieuh.
Jung Ki Badrowi jeung sakabeh muridna narangtung satuluyna bring laleumpang deui neruskeun lalampahan anu masih kawilang jauh. Hampir sapanjang jalan tuluy recok ngarobrol nyaritakeun deui kajadian anu geus kaliwat, anu aya pakuat pakait jeung musuhna. Samalah maotna si Obed oge harita dicaritakeun deui. Nya puguh atuh amarahna jadi kahudang deui, kaijidna kajakarana beuki gede. Kasugri kaum dangu gancangna carita. Wanci geus maju kaburit. Sora tongeret reang di sarada patembalan. Layung hibar ti belah kulon cahayana koneng umyang lir emas sinangling. Angin leutik ngahiliwir ngoya gendang daunan katempo pating arulang kawas anu ngagupayan. Dina kayaan kitu, Ki Badrowi jeung sakabeh muridna gog aranjog ka kebon jagong. Atuh reg Ki Badrowi eureun kitu deui sakabeh muridna terus rajeg narangtung. Sabaraha jauh deui euy ka lembur Cimanuk teh? Nah masih jauh? Tanya Ki Badrowi bari ngusap kesang. Panon rarat-reret nitenan kayaan di dinya. Teu bah, geus teu jauh ti dieu bah. Sigana moal kungsi sajam deui oge nepi. Tah tinggal turun ka landeuh terus mapai pasawahan. Tangke bakal manggih sasak terus mengkol ke belah kenca. Geus ti dinya mah lempeng sartangke bakal anjog ka sisi lembur. Si Juha nerangkeun lebah-lebahna eta lembur. Samalah leungeunna oge bari jeung tanjak tunjuk. Di Bandungan ku Ki Badrowi bari ungut-ungutan. Nya lamun geus teu jauh mah hayu atuh urang teruskeun deui we leumpang teh. Tapi salse we lah teu kudu rurusuhan. Urang murup poek. Ya hayu tapi lamun geus nepi ka lembur kudu neangan heula warung. Da geus lapar atuh ieu teh. Beteung ti tadi ku kurubukan menta usi. Heueuh hayu atuh. Bring Ki Badrowi jeung sakabeh muridna laleumpang deui nyorang jalan satapak anu nurug tumudun. Leumpangna nyalse teu rurusuhan. Lantaran geus deukeut ka pilemburan. Teu karasa kayaan alam dina mangsa harita beuki burit. Samalah geus mimiti reup-reupan. Cahaya layung pareum panon poe geus surup ka tukangeun gunung. Sora tongeret harita geus jempe diganti ku reangna sora sasatuan leutik anu biasa disarada peuting. Cag urang tinggalkeun heula lalampahan Ki Badrowi jeung anak buahna anu ayeuna keur aya di satengahing perjalanan rek ngajugjug ka lembur Cimanuk anu moal lila deui oge baris nepi. Ayeuna urang caritakeun kayaan di jero lembur. Wanci harita teh bada magrib. Patua kampung Mang Daso dibaturan ku salah saurang jajaka ka karamarulang ti Masigit. Tuluy dariuk ngariung di tepas imah bari ngarobrol nungguan waktu datangna salat Isya. Lain patua. Uring mah ti saprak aya kajadian kaributan di lembur urang. Ate tiasa tetentrem. Sarta sok pating sareblak loba kahariwang. Ceuk Mang Daso ngamimitian cacarita nembrakeun eusi hatena. Nyari kahariwang mah sarua we kuring oge boga. Komo ari ras inget ka komplotan garong teh sok ngalenyap hate teh. Cing teh rayeun urang teh leupas tina kakawasaan si Duki jeung baturnya. Tapi geuning teu weleh aya keneh wae anu dipikasieun teh. Asa teu kaoprek tentrem.
Samalah sok datang pikiran kumaha lamun garong anu kamari daratang deui. Walon patua kampung gap kena dompet bako ngalinting daun kau. Gur atuh diseungeut serebung udud haseupna mulek kaluhur. Panon kucap kiceup neuteup kana lalangit ningalikeun cak-cak anu keureuh silih udag. Ari ceuk kuring mah geus teu kudu dipikah hariwang teuing patua. Da geuning geus sababaraha peuting lembur teh aman. Sigana maranehna geus moal aya anu daratang ka lembur urang mah. Apan ti heula geus kalabur kareok pasatarung jeung Kang Jaka teh. Tembal Jang Asman manehna mah katingali ayem bae kawas anu geus yakin lamun komplotan garong teh geus moal daratang deui. Nya moga-moga bae atuh kitu Jang harpan mah. Ai saha nu peuting ayeuna kagiliran ngaronda. Kade ulah nepi ka lowong. Aya tiluan anu ngaronda peuting ayeuna mah Mang. Tapi keulah engke ku kuring jeung si Sodik. Rek maturan ngaronda. Tambah sare sore-sore sakalian rek ngajak main gapleh ngarahaneuteun. Rek maturan ngaronda cawa rek main gapleh hari ujang. Ceuk patua kampung ngareret bariseuri. Is ari patua. Anu penting mah rame we atuh. Jeung deui ari gaple mah apan sore kene samemeh ngidar. Sangkan teu tunduh. Talamun geus maju ka peuting kakara kuring sakabeh indit ngurilingan lembur. Nyapek bae kitu oge tapi mah tulah tuluy kajongjonan. Anu akibatnya macak pohokannya kewajiban. Moal atuh patua. Mitra. Cageula ieu carita urang tunda heula insyaallah kin urang lajengkeun deui. Atur nuhun kana naon rupi perhatosan wilujeng kantun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.